Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya nu di kota, dulur-dulur nu di lembur. Jawa Barat. Jawa Barat terkenal ku tatar Sundana nu masih keneh kental. Boh tina tradisina, boh tina alat musik tradisionalna, oge kulinerna. Di video ieu abdi bade nyanak hiji judul nyaeta babaraha alat musik tradisional Sunda. Perkawis alat musik tradisional Sunda, salah sahiji daerah nu masih kental ku alat musik tradisional Sundana nyaeta Kota Bandung. Masih keneh seueur babaraha tempat di Kota Bandung nu masih ngadamelan alat musik tradisional Sunda. Sapertos karinding, suling bambu, celempung, jeung sajabana. Yuk atuh orang langsung we simak videona. Mugi tiasa janten babaraha pelajaran sareng manfaat ka sadaya viewer. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna abdi tos sareng narasumber perkawis alat musik Sunda nyata karinding jeung sajabana. Sareng Kang saya Kang. Nepangkeun nami abdi Kang Irwan Hermawan oge tiasa disebat Encep. Sareng Kang Irwan Hermawan tiasa disebat Kang Encep. Iya Kang, aya babaraha pertarosan perkawis alat musik Sunda ya. Aya naon wae ya Kang alat musik Sundana? Dina si abdi pribados abdi ngalestarikeun salah sahiji kesenian musik Sunda nyaeta karinding. Dina oge aya babaraha jenis-jenisna tina alat musik karinding teh salah sijina aya suling pami ieu mah aya karinding anu utamina oge aya celempung anak sareng ieu aya renteng. Celempung anak sareng renteng artinya Kang. Dina cara pembuatanna Kang, tina naon sareng kumaha cara pembuatanna ya? Nah, pami oge aya bahan-bahan anu diperyogikeun kangge pidameulkeun ieu karinding teh nyaeta tina pelepah kawung sareng oge tina wilahan bambu. Tah mun pami cara pembuatanna alat-alat nu dikedah aya utamina mah pesoraut sareng awi itu eta paling utamina mah. Dina event-eventna Kang seueur teu event alat musik Sunda gitu atau nepi nya perlombaan-perlombaan gitu. Anu kusim pribados diikuti atau nepi kumaha itu? Anu kungsi diikuti. Anu kungsi oge salah sijina pami dina raraga aya raraga penyambutan wali kota Bandung kapungkur di Asia Afrika eta anu paling ieu mah tah. Terus lomba-lomba anu diikuti paling oge aya ti sponsor gitulah anu lomba-lomba mah. Sareng aya event-event ti hajatan atau nepi ti 17 Agustusan ti Karang Taruna gitu. Di ayeuna nuju COVID-19 nya, nuju corona, eventna katutup atau nepi kumaha ya Kang? Tah, amun pami ngeunaan ayeuna kaayaan nuju Covid kieu nya, tah sim abdi sareng reng-rengan oge pami event-event mah kirang gitulah. Paling lah mengparkeunna mah paling ngadamelan kayak lagu gitu, ngadamelan karya-karya nu lain lah nu tiasa gitulah berjalan gitu. Dina cara mainna ya Kang. Cara mainna karinding kumaha Kang? Cara mainna Kang. Biasa dicontohan panginten. Pami karinding teh sebenarnya mah kabagi tina tilu rotasi atau di tilu bagian. Tah nu kahiji teh namina teh kangge panepak, kaduana teh tah ieu namina teh cecet ucing. Anu ieu teh nu di paling tengah teh tah anu ieu teh namina teh panyepengna. Oge di cara main nama sareng karinding teh sebenarnya mah kalebet kana jenis musik lamelapon sareng idiopon dari karinding teh. Oge cara main nama ditepak atau ditoel. Biasa mulanya orang contohan heula. Gitu itu secara singkat nama lah gitu secara main nama. Iya dina celempung anak ya Kang.
biasa mun. Ya, siap. Celempung kita cari cara main mah. Nah, itu pembicara main mah. Sapertos kitu panginten anu dipikahatur tina alat musik kesenian Sunda ya. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.